Sampurasun palawargi sadaya, nepangkeun abi sapara kanca bade nampilkeun film karya Harita Kene Production. Mugia tiasa ngahibur palawargi sadaya. Film ieu nyaritakeun dina hiji lembur aya tilu kalompok pemuda. Kalompok kahiji barudak ngaleyet, aranjeuna katelah bangorna. Tara nurut kanu janten ibu ramu. Salajengna, kalompok barudak anu saroleh oge rajin dina kegiatan agami. Allahumma bil Qur'an waj'alna imama wa nura. Anu terakhir, kalompok barudak anu condong kana pergaulan zaman kiwari, sombong oge jarang ngabaur di lemburna. Yo, maneh teh nempo sepatu urang nu anyar nya mahal, nya meulina ge moal anu apaleun tempatna di Cikadomba. Nu apaleun mangan urang jeung bapa urang. Kangge langkung jelasna, ditonton videona nya, wilujeng nyakseni. Udah orang teh kasep pinah teu payu-payu, heran orang mah. Duh, nok, kamana tuh baru dak ieu teh? Urang dina grup dicetan hiji-hiji meni. Usah nu ngabalas, nu macangan maneh hungkul. Lah, teuing bararosan pisan aing. Sareng ka aing teh kasabatan ka sareng garing we. Aing meuli manis kieu oge. Manis-manis, hoyong ngagulkeun diri sorangan. Mana baru dak buru lah. Teuing ka wong teh bener sapala. Halo, di mana Pak? Di imah. Ayo ngopi. Ayo geus kasep kieu. Oh, buru yo, geus sore yo. Oke, urang OTW ayeuna. Oh, sok kuat ka dieu. Ija. Ija mah. Geus, nagarna ya. Turun disapa. Oh, tinggal nunggu sabanya. Dak. Ngobeng di balong sae. Jijing aku ah, biasa pak. Dalam beda saat. Tuhi jadi lama dah sih. Kalem masalah balong mah aya kurang. Ah, iya aing resep ngasih oci teh. Bisa diandalkeun ku aing. Sek urang mah. BMW. Siap mari lu jeung si oci nya. Siap. Bon, Mat, Wo. Sariap teh kira-kira. Siap ah. Hayu. Hayu. Hayu Mang Oci. Hayu. Mung mang we ka aing teh. Aduh. Aduh. Berang ada gua di dieu jeung si Obar nya. Oh. Sok aya nama ilik-ilik euy. Mana balong nu aya kira-kira nu aya ringkang-ringkang ikan? Bot. Mat. Mana ka belah ditu nya? Heeh. Kulon, urang geus siwo kawetan. Sok atuh. Ayo tuh. Yuk. Kaukeuh nya. Ini balong si Oci. Ulah ah, kecelakaan wajang aing semua. Bisa eutik ieu atuh. Embu ah. Tuh, tempat-tempat tuh. Tahun nagara de. Cik, heueuh nya euy. Enggak lah. Dikitu euy. Oh, Oci. Akun. Wo. Disebut Mang deui, hayang dilelepkeun eta cungur kana letak. Ingat teu ayu. Orang turunnya. Ari sia geus nyebut mang-mang deui, lurus tuyung budak teh di beja antinya. Rek sampai di anaon tuh? Mau di beja anti kuku. Kumaha? Tuh tempo si Mamat jeung si Bode nunjuk ke balong Oci. Wah, heeh, woe, macam-macam itu anak-anak aing. What? Mat. Lamun cokor sia nepi ka anta kana cai balong aing. Dideang eta akar huntu. Iya urang mah kemilihan pucuk sampo. Awas ya. Benar. Henteu.
Hanyet. Oh. Ampun, Cik. Cik, ampun, Cik. Cik, ampun. Ampun, Cik. Duh, si Oci, oi. Acik. Lihat tuh. Ih, lengan mana itu, mah? Lengan mana, Fugu? Tapi seutih. Lila tuh dah iya baru dakian dengan balong teh. Ya, kita nak ke balong ni. Bisa. Alatan kemana wah? Iya dengan balong teh. Paham? Bisa. Bisa. Ada kehilan. Kau mau menudak? Atunya lo empat, empat tertarik. Ajak pula pelo keras begini si pepet mah. Ayo atu, arek. Ayo tu, ayo. Assalamualaikum, Dimas. Hey, Am. Ngawas, Am. Mohon, Dim. Ayo, cuang sabar nyepur nusana sena. Kira, Am. Nyata kopi hela. Mohon, sop. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, baru dak saraya gening. Kamana njul asa teningalian, Can? Mohon am, di bumi nak kaya nih penginten. Oh, mohon. Eh, Agung, asa tak can nata malkur Agung. Tinggal lihat tu, abi Gung, tau asa tam seberak tali. Isin Gung, tak kupari sarang Dodi tersaratam. Ya, mohon. Da kuma apa tu, tamati kerugi ujuhan. Ningki itu dim. Ih, dah tu, dah tas buktas nak kia ayam ya teh. Tos kan ini masa minum jadi alajar kene. Terus ayo ah, ini cang mangkat ke masjid, cang bari nyebar njul. Yuk. Ah, ini kue ayam. Ayo atuh, cenah rek ngopi, kurang geus tampan kieu ye. Sia tempat-tempat bari tu payu-payu tempo atau aing teman istegit pujaan para wanita geus ayolah mangkat kopi sale gari. Buru yuk buru sore
eureuy geura. Tawassalna bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Njul, kena-kena bos beas, mau mulai beas, njul mah. Ah, biasa. Tos, ayo enam tos, Pak Majid. Ini tos siap kan? Ayo, begitu siap. Ayo. Kemarana ujang teh teh pas nyamper injil kedua pada kamar pada kamar masjid. Alhamdulillah nyak boga incu teh ieu hiji mah saleh ulah oh, si botak bangkawar eta budak teh teuing kumaha usahakeun ka kolot teh eta budak hayu we ka sawah jeung barudakna teh keun atuhnya sok arek ka masjid mah sing saroleh nya sok sing nangurut ka guru nya sok atuh mangga. Assalamualaikum. Ah, mana nih? Betara sih, Pak Dua. Bapak, teh. Tapi jiru, budak. Par. Si botak si obat kemarana, ya? Kemarana, ya? Ah, palingnya kerana ong nu mani. Saya tak makan dengan ong. Aduh. Pasti marah ratus ya. Wah, biasa. Nanti kemanan sih? Capek anjing. Mir aing si Obar. Si warga. Mah euy. Laukna. Aman, lauk. Bot, mat. Coba jelasin. Pokona mah lauk wae. Alah. Ade we pokona mah. Heeh. Biasa nih si Andre. Gede. Pokona mah. Lumayan lah yang iya mah. Jempol ya pokona mah. Ayo tuh. Ayo tuh. Ayo nanya. Yuk kebutarannya. Ayo. Yuk. Aduh. Garatu. Bakal menang ngubah ya sayur. Bolong nih. Mana bot balong nak? Iya tak. Balong saya, si Andre bener. Bot, mat, wo, taruhun itu. Bagian ngalah. Atuh lah. Sok guru, yuk. Aing jadi mantap situasi, tiluan. Mak, silaldok lah, buka baju. Ah, ini dia, wadih, mana ya? Wah, tiris bot, deh. Ih, buat lah. Ah, canggih sebut tiris. Di mana hula kuat lah. Yuk. Aing doi. Guru. Kuat tuh, kuat tuh. Mana weh? Dewa, dewa. Wah, sok sia teh serop pir aku teu bisa. Ih, tenang atuh, Kang. Teh sayur na bo. Ah, iya, jigana iya. Alah. Eh. Lagi. Aduh. Jangan wani, wa. Tadi deh, balinya deh. Wah, ayo, menang yuk. Mantap. Padua anjing. Aduh si goblok eta tos di mana anak rehen. Ieu cara aing teh dibayar. Lain. Karung. Lain. Ah, kari. Mantang. Lauk, gimana lauk? Mantang. Terus gimana? Balong sa. Mantang. Iya, Bang. Dan menang ulu jadi hipu. Awas ku aing lamun dinu balong aing sakara hepe. Kanes. Bari. Oke. Hepe. Kumro. Hepe pilon. Tahan, kok. Jumpa. Oh.
Oh, yeah.